bijahihi indaka kobulan, maka sadaya angkat tangana bari nyebut genon kobulan, peremkeun panona, pantemkeun hatena, sanu boga pangabutuh, sanu boga kasusah, sanu boga kanyeri, kabeuri, nu boga panyakit. Suhunkan ka Gusti Allah, muga-muga nu karungan panyakit sing enggal disehatkeun. Nu karagungan kasusah kanyeri kabeuri, muga-muga sing dihilangkeun. Kasulitanana digentosan ku kalancaran ku kabungahan. Oge ngadoakeun keur lemur urang negara urang sing dijadikeun negara anu subur makmur gemah ripah loh jinawi. Negara anu repeh rapi kertara harja, moga Gusti Allah ngajadikan maparinan taufik hidayah ka para pejabat-pejabat negara, tiwit pejabat nu paling luhur, nepi ka pejabat nu paling caket ka urang. Moga sing dipaparinan kakuatan tiasa ngahuyeuk dayuh ngolah negara. Nyana ka urang sararean nu jadi rakyat tangkana jalan ka saya, jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah, anu mengikuti karena jejak langkahna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge ngadoakeun keur karuhun-karuhun, guru-guru, ahli kubur, mu'minin mu'minat, muslimin muslimat. Oge terutama ibu rama mertua. Oge sakur babaturan-babaturan anu kungsi nyijasa kahadean ka urang. Ya, terutama di daerah Ciharuman Desa Jelung. Yo, umumna mu'minin mu'minat, muslimin muslimat. Moga Gusti Allah nampi kana iman Islam aranjeunanana. Moga Gusti Allah ngahapunten kaluluputanana. Lungsurkeun hujan rahmat ka aranjeunanana. Caang padangkeun di alam barzana. Jantenkeun alam kuburna patamanan-patamanan sorga. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Warda an jami' sahabah wal qarabah والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركته لباس العز والتكريم، وأسكننا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآل الصدق والوفاء، كن لنا معينا ومسعفا، وبوينا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وأهلي الأطهار وأصحاب الأخيار، كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله، وعرفنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا بالإلان والإسرار، وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، واختم لنا منك بخير برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وبسر أسرار أم القرآن. الفاتحة. الشيطان الرجيم، بسم الله الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي آمين. تيوب تيوب kana dambaleungeun sabusak, kana beungeut, kana dada, kana leungeun, ka tuh kenca, kana suku, kana cai, segala. Nah, mudah-mudahan sing jadi saksi jaga dia melahir. Moga-moga sing jadi catatan amal soleh urang. Oke, moga-moga ieu sing jadi sabab penghapus dosa. Jeung moga-moga sing jadi cukang lantaran dikabul doa. Ayeuna sakumaha tadi 4:30 kurang leuwih urang salat ibu-ibu, ibu-ibu mana dek salat asar di dieu mangga, nu dek di bumi na mangga. Ibu-ibu anu merlukeun naon teh ngaranna? Mawa katulima. Bisi ibu-ibu aya anu butuhan salah saurang anu di desa ware. Hey, di desa ware. Pangapa mawa lima ka ditu? Da dituna di desa ware bisi di dieu aya anu can. Di dieu mawa 10 ka ditu 5. Ya.
Urang adan yeuna beresan. Allahu akbar, Allahu